Manehna diuk ditepas jiga aya nu ditungguan. Isep renghap ranjug. Hayang kaluar nepungan ngan sieun. Nempo jam dina HP, sidik jam 2. Nyi Welas aya keneh, ret deui kana janela. Jigana mah lila nungguan, Nyi Welas cengkak, ngageleuyeung muru ka jalan. Mama. Sora Wiwin di kamarna. Isep gentak nyamperkeun ka kamar Wiwin. Win, aya naon bager? Mama, tadi ka dieu ngan ngaleos deui. Wiwin hariweus-weus. Isep ngahuleng, ngimpi Wiwin mah. Henteu, Pak. Bieu di dieu ngusapan. Ceuk Wiwin, sonongeun ka Wiwin meureun. Isep nangkeup anakna. Wiwin tibra deui, tarangna karasa panas ngaheab. Pantes rekening ge asup angin meureunan. Isep ngarahuh, mun pareng meunang iber ti lembur yen budak hareeng sok ngarasa hareneg. Kuatir ka kolot, pepeuriheun keur cager kudu ngurus segala rupana. Mun keur hareeng kabayangkeun kolot kacida riweuhna. Mun seug boga pamajikan mah Isep moal susah lahir jeung batin. Mak, aya bawang beureum? Isep ka dapur kabeneran indungna geus nyari. Keur naon? Majojoh kerung bari kurah koreh kana pabetekan. Ngabalur Wiwin, hareeng. Isep nyokot parud jeung pisin. Pantes we balik burit terus milu marhaba jaba peuting. Keun kumaha we? Majojoh marud bawang dicampuran minyak letik. Majojoh maluran awak Wiwin, panas nyebret jeung loba gunam. Sasambat ka indungna bari teu nyaho rupa jeung ngaran ukur nyebut mamah. Tuh Jang, nepi ka kageringan kieu hayang boga indung. Matak naon panggihkeun jeung indungna. Kalah kumaha ge kudu diamprokeun. Tong ngagugu wae ka nyeri jeung kapeurih, sing nyaah ka budak. Ceuk Majojoh bari maluran. Moal rek diamprokeun mak, kajaba manehna neangan sorangan. Engke geus gede mun rek rumah tangga rek diamprokeun. Isep rada tegeug, kanyeri kapeurihna acan keneh laas. Wiwin ngulisik, bray beunta ret ka bapana. Pak, can ka dieu mamah teh? Acan geulis, sing sabar. Kege mulang, pan kudununganana teu meunang nerima telepon. Ceuk Isep ngalalemu. Wiwin ngabalieur, baeud rada rambisak, nyuuh kana bantal, diusapan ku bapana, ngadon dikepeskeun. Geus dibaluran ku bawang beureum mah, panasna rada rerep. Tibra deui sare gigireun bapana. Majojoh laju ka cai rek mapag salat subuh. Beurangna Wiwin teu pati berag, dahar ge embung ukur sahuap. Cipanon teu boleh nyalangkrung, cipanon kasono hayang amprok jeung indung, hayang ngarasakeun kekeupna, panyarekna jeung deudeuhna nu saila ieu ukur implengan. Babaturan sakolana nyalamper ulin oge teu dipalire. Puguh ge keur gering, boro-boro hayang ulin, ukur diuk meueusan ge geus teu kuateun. Bawa ka dokter Jang. Bah Rukma hariwangeun. Nya bah, pasosore we, ceuk Isep. Dibawa ka dokter pasosore, ngahaja nginjem mobil nu uwana. Distiran ku sorangan, nepi ka dokter teh ngantai. Teuing jam sabaraha dipariksana. Mangkaning euweuh di dokter di wewengkon eta mah ngan hiji-hijina. Isep ngahuleng, rek nungguan bakal peuting. Ari teu dipariksa, melang ka budak. Uih we Pak, teu nanaon Wiwin mah. Ceuk Wiwin noel bapana. Pan Wiwin hareeng, kudu diubar, ari dokterna geuning bari can aya deui. Isep ngusapan tarang anakna nu ngaheab. Ka puskesmas we. Cenah semu peura. Nya atuh, urang meser paracetamol heula we nya. Wiwin ungeuk. Kabeneran aya apotek, gancang meuli ubar keur nurunkeun panas. Sanggeus meunang ubar, Isep mulang deui ka lembur. Pak, ari karembong teh mana? Wiwin luak lieuk. Eta dina kantong. Isep nuduhkeun kantong. Kantong dikorehan, karembong dicokot, dibeulitkeun kana beuheung Wiwin. Disaprak manggih karembong, Wiwin tara tingaleun mamawa, mun teu ditiungkeun sok dibeulitkeun kana cangkeng. Mobil maju lalaunan, paur ari mawa mobil batur mah. Heg jalan goreng, jaba mobilna mobil heubeul deui. Palias mun nepi ka mogok teh bakal nepi ka peuting ka imah. Isep asa geus tarapti milihan jalan teh. Nah ari gejlig teh manggih lombang, atuh mobil teh teu bisa maju. Astagfirullah, aya-aya wae nya. Isep kacida hanjeluna. Kunaon, Pak? Wiwin kerung. Mogok, Win. Isep nyitater deui mobil, anger teu maju. Wiwin ngerelek heuay, reup sare. Bapana anteng ngoprek mesin mobil. Keur uprak-oprek, aya nu noel ti tukang. Peryogi bantosan, Kang? Cenah sorana halimpu. Isep ngalieuk, gebeg. Reuwas kacida, Nyai. Cenah bari ngadegdeg. Nyulas imut, pipilueun ngoprek mesin mobil. Cobi hirupan, Kang? Isep ngagugu. Mobil dihirupan deui. Anehna hurung deui. Welas geus diuk gigireun bari ngalahun Wiwin nu keur ngagebrak bari nyusup kana pinarap welas bangun nu nyelegon. Rieut nu geulis teh. Welas ngusapan tarang Wiwin. Nya, dokterna can aya, pasien geus numpuk. Pulang deui weh. Ceuk Isep bari nyetir, teu cara ti sasari, rasa keung teu nyampak, punduk teu muringkak deui. Enjing ge damang sugan. Abdi baris nepangan ngawujud manusa. Geus cunduk kana waktuna, ninggang kana mangsana. Wiwin pinanggih jeung kahayangna. Welas imut, gep leungeunna nyekel pageuh kana leungeun Isep. Isep males imut bari ungeuk. Mangga nyi, urang silih bantuan. Mun nya aya rasa nyaah ka abdi jeung budak, koma ulah aya niat ngarogahala. Moal Kang, kacinta nu ikhlas bakal ngarobah takdir. Wates naon wae anu ngahalangan urang, moal kuat misahkeun lamun hate urang papada ikhlas micinta. Welas ngareret. Imutna teu lesot. Mobil maju jiga anu kabawa angin, ngan sakiceup geus nepi ka imah. Reg eureun hareupeun gang, Isep ngalieuk ka gigireun, welas geus ngiles ninggalkeun seungit malati nu teu weleh nyambuang. Wiwin ngulisik. Mama, ka mana? Bieu aya. Isuk cenah Win, geus ka MP wae mah, tereh ka dieu geura. Isep seuri bari markirkeun mobil. Asup ka buruan nu boga mobil. Nuhun wa. Isep ngasongkeun kunci mobil ka uwana. Sami-sami jang, naha meuni tereh ka dokter teh. Uwana kerung. Teu tulus wa, pinuh jaba dokterna can datang, ceuk Isep. Kumaha atuh? Ah, isuk ge cager wa. Hayu wa, mulang heula bisi kaburu peuting. Isep amitan. Nepi ka imah, Wiwin hariweus-weus ngimpi panggih jeung indungna. Kaciri berak jeung jigrah. Dibeja-beja ka ninina jeung akina yen indungna balik isuk. Nyaan jang? Majojo ngaharewos. Tempo we isukan mak bakal aya nu datang. Wiwin geus ngangkap indung. Tembal Isep sarua ngaharewos. Si Isah lain? Lain, babaturan gawe. Isep ngabohong. Syukur atuh, mak mah moal rek pipilueun. Maneh nu rek ngarandapan? Komo geus boga pangalaman di nyeri mah. Biasana sok ati-ati. Rek urang mana wae ge, heg? Majojo ngagabrug. Ceurik atoh ngadenge anakna rek ngamimitian rarabi deui. Diduana we mak. Isep ngalimba bari neuteup Wiwin nu keur suka bungah rek mapag indungna isukan. Isukna majojoh pakpikpek di pawon, imah diberesan, darek aya piminantueun nganjang ka imah. Sakitu dicarek ku Isep, ulah sagala dijieun, anger we nu ngaranna indung mah haat sasadiaan. Pan rek aya namu kudu dimuliakeun ngarah meunang pahala. Ceuk majojoh, mipit daun sampe keur lalabeun. Muru peuting mak ka dieuna ge. Piraku rek disuguhan liwet jeung asin, can puguh didahar. Ceuk Isep bari mesem. Nu eleke sekeng mah Wiwin. Geus teu sabar hayang panggih jeung welas, geus wawar ka tatangga jeung babaturanana rek aya indung anyar nu bakal ngaganti indung tegesna. Mugia nyaaheun ka Wiwin nya Win. Ceuk babaturanana. Amin, pasti atuh. Tembal Wiwin atoh. Nepi keadaan asar nu ditungguan can datang, Isep geus hariwang sok sieun welas teu jadi nganjang. Rek nelepon, ka mana neleponna? Teu puguh dumukna, mangkaning sagala geus dijagragkeun keur mapag welas. Boa ngabohong jang, Bah Rukma hariwang. Dagoan we bah, bisi keur di jalan. Dur adan Isa, welas suwung, nu di imah geus teu geunah cicing, sieun nu nganjang bolay. Antukna saeusi imah ngahuleng ditepas. Nepi ka wanci saeureuh kolot nu ditepas ngampih, karek ge cengkat rek abus ka imah. Kadenge sora delman, kuda ngahiem jeung sora kikirincingan. Dituturkeun ku angin nu handaruan. Ngagelebugna ukur di sabudeureun imah Isep wungkul. Beuki lila angin ngalaunan, delman eureun hareupeun imah. Tuh gening. Majojoh curinghak ngan ngaradak pias nempo nu turun tina delman. Welas turun lalaunan hampir ngalayang tina delman. Bajuna nu ngagebay panjang nutupan sukuna, buukna ngarumbay katebak angin datang sorangan. Bari imut nyolongkrong ngasongkeun leungeun kanu aya di tepas. Nepangkeun abdi welas, hapunten kawengian. Welas rengkuh, majojoh nampanan leungeun welas. Duh, kuat ka nyecep kieu nya panangan nyai kabulusan nya. Sok kalebet geulis. Nuhun, Mak. Welas unggeuk, hus ka jero imah. Dariuk di tengah imah dina amparan samak, ngariung susuguh nu geus tariis. Mana Wiwin, hudangkeun geura, tatadi nungguan nepi ka kasarean. Ceuk Bah Rukma ka Isep. Isep cengkat leos ka kamar. Kaluar deui nungtun Wiwin nu lulungu karek hudang. Tuh, nu dianti tadi ku Wiwin. Isep diuk deui, Wiwin diuk gigireunana. Wiwin gigisik, olohok nempo welas nu teu weleh imut bari neuteup ka Wiwin. Mah. Cenah. Nya bager, ieu mamah. Welas ranggah teu talangke Wiwin ngagabrug bari ceurik. Jiga nu ngabudalkeun ka sono ka indung, sok sanajan nyaho yen welas lain indung tegesna nu ngandung. Mah, ulah ka mana-mana deui, di dieu jeung Wiwin nya. Wiwin tiba pereket nangkeup nu narempo cari nakdak. Sedih jeung atoh nempo Wiwin laksana panggih jeung nu dianti teu beurang keneh. Moal, ngan mamah ayeuna moal lami di dieu. Kin mun tos resmi nikah ka bapak, Wiwin ngiring ka lembur mamah. Cuang di ditu moal kakurangan ku harta jeung kacinta. Walon welas bari ngusapan buuk Wiwin. Di leresan mana lembur teh nyi? Bah Rukma nanya bari nyusutan cipanon. Tebih bah. Welas imut. Isep rada reuwas ngadengi Wiwin rek diajak ke lembur welas. Boa-boa. Nya, tebih teh di mana? Majojo panasaran. Pokona abdi sareng Kang Isep tos paheut bade nikah di lembur abdi. Mung hapunten abah kalih emak teu tiasa nyakseni. Tebih hawatos bilih capek di jalan. Tos di rapalan mah Wiwin ku abdi dipapagkeun ngalih ka rorompok. Ceuk welas. Kela dupi sepuh nyai. Bah Rukma Hemeng ku caritaan piminantueunana. Tos teu araya bah. Ulah hariwang, abah sareng emak masing jongjon, moal aya nanaon. Sanes kitu Kang? Welas ngareret ka Isep. Nya kitu. Isep unggeuk jiga anu disirep. Teu lila welas amitan rek ka lemburna deui. Dititah ngendong ku majojoh ge ngadon sasadu. Majar teh tos aya jangji cenah. Welas dianteur nepi ka tepas. Delman geus sadia ngan euweuh kusiran. Kang, moal lami deui urang bakal ngahiji. Ulah melang tur hariwang, sagala rupana bakal saluyu jeung pangharepan. Ceuk welas bari gep nyepeng leungeun Isep. Muhun nyi, kahade ulah mengpar tina udagan mimiti, nitipun anak, ceuk Isep. Welas naek kana delman, teu lila delman maju teu dikusiran. Nu narempo olohok, dina jero hate sewang-sewangan garecok. Saha ari welas? Di mana asalna? Ngan sakiceup, delman ngiles duka ka mana jigna. Ninggalkeun kapanasaran dina jero hate Isep sakulawarga. Pemirsa, rupina mung sakitu Rarabi Kaririwa bagian katilu. Saterasna Rarabi Kaririwa bagian kaopat. Kirang langkungna sim kuring nyuhunkeun dihapunten, billahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.